Senal sabeulah ditingali. Senal sabeulah deui ka mana? Tah pager nyelap senal. Ieu meureunna atuh nu neuh teh yeuh. Tuh itu di jalan pang nyokotkan. Ieu meureunan tah. Mana? Tah ieu. Tah jeung cokot. Eta mah nu batur ne atuh sugan. Sugan di mana ne nuna tah ieu mah nu batur. Heuh tangan. Ge bayat di hayam. Eueuh ning. Eh. Sebelah deui nu urang koe pangwerkeun. Eta meureunna pager tah. Eta pangwerkeun. Tah eta weh. Tuh. Heuh eta weh. Embung. Tah eta. Lain. Pangwerkeun. Lain. Eueuh euy. Lain lain nu neh lain. Hayu weh. Eueuh. Hayu weh balik. Jarangan senal kot jauh aya 2 kilo mah. Jarak jarak mah. Eueuh. Jarakna kot aya 2 kilo mah. Eueuh. Nangan senal teh kot aya 2 kilo mah jarakna ge. Sabeulah. Kapangi sabeulah sabeulahna keur jalan-jalan ka Garut, Nek. Keur ka ieu meureun keur ka mall sabeulah deui mah balanya. Senal teh meuli deui senal. Tungan hiji. Tuh. Anu hiji deui mah balanya aja nu ka Garut atawa ka Tasik ka Siapri ka Siaplasa. Ah, nu budak. Ieu meureun dikeun. Nu budak Korea bieu. Nu budak apa nu budak? Sok nangan di naon di didinya. Nangan naon di didinya. Nggak tak eta nya. Nya eta sok. Teu aya. Nya eta we teh teh sabeulah di mah. Teu aya. Iya, iya. Iya tah. Mana? Iya. Segala di uyab. Ieu teh alus kan hiji deui aya teh. Wah. Tuh di luar nya eta. Tak eta we. Eta eta make eta weh. Tuh tingali. Beureum nu urang mah da. Bae rek nu beureum nu hejo nu koneng nu lestreng oge hideung. Rek nu kayas nu kolentrang ngan ge bebas ini mah. Tah belah jero aya tah. Tuh eueuh hiji deui. Segala di ayap ya Allah. Iya, nu urang. Oh, bae segala nu urang bae weh. Nu urang dipahili di hileun. Bae, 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 bae bebas. Dihileun. Bae bebas. Bebas. Bebas, Ne. Tah jeung eta parapkeun ka lauk bawa. Mana? Ka eta. Naon? Ka eta bawa dang daunan. Baung. Teh naon kieu. Bebas Ne mah sok. Teu aya. Dicarekan atuh engke tong dibongkaran wae. Ya Allah, Gusti nu agung. Ya Allah, pati uyab gitu Gusti. Piraku aya senal di dinya? Teu aya. Teu aya CF. Tuh, ieu teh dian. Piraku aya senal kitu ah. Lini, Nek, lini. Tinggal lini. Lini. Agak beubeug-beugnya. Udah gede. Saya tak pake, jadi tilu makena. Naon? Dele gitu. Jadi tilu makena tinggali. Tilu jadi tilu. Ieu bati imah nu nini. Heeh, bae rek bati imah oge. Wah, mana buahna ge eueuh. Kosong. Heeh, bae we ne. Kosong. Sal cageur. Teu aya. Heeh, bae sal cageur. Bae sal cageur ne. Sal cageur bae. Ta kompan bekon. Kompan. Naon? Hah? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bae we. Hayang nginum. Segala dibawa. Bawa karuh nu urang. Segala nu urang. Eh, sebab barang tidan. Sedekat dibawa.
anu kurang asaeun. Masih. Geus mimiti deui tah. Ngaku-ngakuna teh geus mimiti deui sagala nu urang. Deui eta mah amek. Suluh di bawah. Epan geus kapangi eta tuh sendal teh. Hei. Pan geus eta kapangi. Eueuh, kapangi di mana? Eta dina leungeun. Di mana? Ya Allah. Ieu mah teu naungkul alungkeun. Pan eta dipake eta geus dua, dua. Geus dua warna dipake. Mana anteu? Eta teh geus dua warna dipake kuna. Tah. Ada kan ngenta. Ngenta naon? Sebelah di lain. Hmm. Dekat. Oh, waktu. Ya, nah yuk. Nek yuk. Nguya boy yuk. Dekat. Ngacak-ngacak kue nah yuk. Gandeng ewon. Gandeng ewon. Kose ewon. Yuk, anah yuk. Yuk mandian yuk. Yuk, nah yuk. Ngkom. Di uya boy yuk, kune yuk. Batur iya ya hindi. Batur iya nya mas. Aya. Hei, lekadinya he. Lek. Taun. Diuk. Neng alamat ku mau we lo. Ya esen. Ya. Senang. Tilu warna. Ah iya ya nu bodoh. Tilu warna tingali. Anu hejo. Tilu warna. Ngirim tuh nu ngirim. Nu ngirim ka bumi tuh ka aki. Naon? Tuh nu ngirim ka aki. Ngocornya gede tapi leuweuh ka dieu mah. Saha? Saha wewe lalaki. Lalaki. Gimana nya? Tijah hiang. Ah, tijah hiang sanes. Sanes. Ini cai. Segera urang. Tuh duaan tuh. Duaan. Gerajung tingali. Tuh ke bumi. Keun kitu ya. Nya sebelah deui euy ka mana? Di ditu meureun tingaleun di kamar. Wah, ngirim nu amis tuh. Tuh. Dua keresek.